Subrek euy. Ek naon atuh Pak urang teh meuni cape-cape neangan Mang Bajra sagala. Ah, urang mah urang niat ibadah we nulungan jelema jang. Urang susuganan we jang lah. Urang neangan petunjuk di dieu bejana mah dibawa ka jero cai da. We ujang ge paningali dina YouTube Pak, cenah ge manehna teh disiksa, dicongklokeun, cenah ge nyeri, nyeri we. Lah, puguh gara-gara si eta jang, job bapak oge jadi sepi. Ayeuna mah geus euweuh nu percaya deui bapak oge puguhan. Ayeuna mah jelema leuwih percaya kana cai cacing daripada kada jampe. Ci bapak macakeun tulisan naon eta teh teu kaciri bapak mah. Pangbejakeun ka para kuncen jeung paranormal, mangga mamam cenah. Tertanda orai belang cenah. Kurang ajar. Asa ngaledek pisan Pak euy ta orai teh. Pokona mah bapak wayahna meureunnan kudu ngaluarkeun kabeh kekuatan bapak jeung benda pusaka bapak. Urang elehkeun orai belang eta teh. Urang bebaskeun Kang Bajra. Keluar si orai belang. Kelakuan teu deui. Bebaskeun sia si Bajra bangsat. Lamun henteu ku dewek ditampar ieu. Tenang jang, tenang jang. Kalem, kalem. Istighfar Naon ieu, Pak, singali. euy? Aduh, naon ya ieu? Cicing. Naon itu badag Pak. Astagfirullahaladzim jang. Cah deng deng ieu mah jang muntangan jang jang jang. Ceklan ke bapak, ceklan ke bapak. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muntang cing bagel jang. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh, alhamdulillah euy. Paur jang bapak pan teu bisa ngojay ieu teh masalah nama aduh. Buat, oh eta kongkolak mata jeung siki matana kuat badag kitu Pak euy. Astagfirullahaladzim Bapak. Orai naon eta teh? Emang dina jero cai tapi beungeutna jiga taneuh kahalodoan kitu Pak. Daretak. Manusia tertipu. Jang, jang, mundur jang, mundur, mundur. Ih, Pak, oh eta karang gigi meuni kuat kanal kitu. Bajra ya. Bau sungut sia bangsat. Heueuh tah bau Disumputkeun sungut di teh sia. mana si Bajra ku sia ha? Ah, moal beja-beja. Teangan ku sorangan. Selamat bertualang. Molor deui ah dewek ah. Di mana disumputkeun tukang yananya? Pak, di ditu aya liang, Pak. Ayo urang ka itu coba. Welcome di my YouTube channel Budget Creative Game Dubbing Sunda. Kalau kalian suka video ini, silahkan subscribe, like, dan komen ya. Ikuti terus petualangan Kang Kratos dalam pencarian Kang Bajra yang diculik oleh orai belang. Kang Bajra. Jang, tong gandeng pan ieu teh tengah laut, ngogorowokan teh bisi gering. Bisi hudang deui tu orai nu badag. Mana cangkeng geus panas deui ieu teh. Ayo teh tadi ngadayung kieu, sekali ewang atuh maneh teh. Bapak capek, mana di belah mana liang belah dieu. Up. Ah. Ah. Alhamdulillah. Ayo atuh player ieu teh kumaha ieu teh? Lah gudag gede kieu. Atuh pan ngabenerkeun lah ieu stickna ah. Kemon aya musuh dewek salah mencet kumaha coba? Tah kitu kemon ah. Entong dilumpatkeun atuh keur nyeri cangkeng dewekna euy. Ngan komplain we, geus tangkurak. Heuy gae tuh ah. Masya Allah itu gunung meni indah. Gunung loba emasan euy. Pak. Euy. Tuh. Aya nu ngajagaan nih, aya nu ngajaga karcis euy ka jerona kumaha tuh? Subrek euy.